Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uni astajib lakum. Shadaqallahul 'adzim wallahu a'lam bi muradih. Nuksim kuring dipihormat ka sadayana pengurus DKM Masjid Al-Ihwan. Mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nukusim kuring dipihormat ka sadayana Bapak Ibu Majelis Taklim Al-Ihwan Picung Kampung Leuwih Seueng, ka sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwih Seueng. Mugia sadayana aya dina rahmat sindarang magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang buka heula acara pangosan supados ageung barokahna ku aosan basmalah sinareng niat itikaf di lebet masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikapa fi hadal masjid taqurban ilallah madum tupihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung tipayun, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu maha gopur. Alhamdulillah wa syukuru ni'amillah bikudratillah biirodatillah bikaromatillah bifadillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipaparin sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala di penghujung sasi bulan Zulhijjah. Insyaallah sakedap deui urang sadayana bade mayunan tahun baru Islam Hijriah nyaeta kaping hiji Muharram 1444 Hijriah. Mugia yuswa abdi sadayana teras tumeras di barokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinarang salam mugia tetap dilimpah curahkan salamina ka panutan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinarang salam eta mugia salamina dilimpah digolontorkeun ka sadayana keluargana para sahabatna para tabiin tabiatna malah mandar ka urang sadayana salaku umatna. Mugia abdi sadayana kenging syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak ibu hadirin hadirat rahimakumullah, saat acana sim kuring bade ngadukikeun dina hanca deresan ieu mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu sinareng shalawatna nu diantawisna nu kahiji urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala
kanggo sadayana para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, dina sadidintena nuju milarian maisahna, milarian rizkina. Mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana sing digaram pilekeun, sing dilancarkeun, keng rizki anu halal anu barokah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, sinareng kanggo ngabiayaan pala putra putri abdi sadayana, baik anu di kampung, anu di kotana, termasuk anu teacan gaduh pada melanana. Mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing enggal gaduh pada melan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu anu nuju kakandungan, anu nuju haramilna, di antawisna kanggo ibu Dede Hamidah, ibu Sinta, ibu Asih, ibu Ratih, ibu Siti Habibah, ibu Hani, Neng Sri Rahayu. Kum kasadayana panginten anu nuju ka kandungan dina waktos ayeuna, mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing disalametkeun anu ngandungna, anu dikandungna, mugia sing dilungsur bangsarkeun dina waktos babarana, murangkalina sing jantan murangkali anu solih solihah ditanamkeun keimanan keislaman ku Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk doakeun ku urang sadayana anu teu acan gaduh keturunanana, anu teu acan gaduh putrana, mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing enggal gaduh keturunan dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ku urang sadayana kanggo pala putra putri abdi sadayana anu nuju tolabul ilmi na, baik di pendidikan formalna, non formalna, di pondok pesantrena, majlis taklimna, DKMna, mugia sadayana dugikeun ka perguruan tinggi na, mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dilancarkeun dina tolabul ilmi na, mugia sing dicerdaskeun, mugia sing jantan murangkalih anu balener, murangkalih anu lareres, mudah-mudahan jantan murangkalih anu solih solihah sadayana, mugia ilmuna sing manfaat dunya dugikeun ka akhiratna sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana anu nuju teu daramang, baik teu damang lahir, teu damang batin, anu di kampung, anu di kota, anu di rumah sakit. Kum kasadayana mugia anu nuju teu daramang dina waktos ayeuna sing disehatkeun deui, sing didamangkeun deui, mugia ku eta panyawatna sing janten kiparat mukus kana dosa marantena samudayana. Wabil khusus kanggo ibu kokom, kanggo bapak Amin, kanggo maen, kanggo Kang Udung, bapak Haji Endang Batrudin, kanggo ibu Atik, ya, ibu Dede, kum kasadayana Kang Enang FIB ti panyalahan, kum kasadayana anu nuju teu daramang dina waktos ayeuna, mugia sadayana sing enggal didamangkeun deui ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa ispi anta syafila sipa ila sipa uka sipaan lai gudiruhu saqoma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan dunyana, pamaksadan akhiratna, mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dilancarkeun, sing digampilkeun maslahat dunia akhiratna kanggo pamaksadan pembangunan
Majelis Taklim Al Ikhwan ieu atanapi kanggo pembangunan Masjid Jaminul Iman sadayana mugia sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allah uninga kana sagarupi pamaksadan para bapak, para ibu samudayana anu aya dina manahna sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana para tamu Allah anu ngalaksanakeun ibadah haji dina taun ayeuna, doakeun ku urang sadayana mugia sadayana sing dilancarkeun janten haji anu mabrur makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sing tiasa marulih deui ka bumi na masing-masing kalemah cayina. Insyaallah dina kolter anu pertama ngawitan dinten Kemis Enjing berarti kana malam Jumat tabuh satuan panten kolter pertama tos aya deui di halaman Islamic Center Kabupaten Tasikmalaya di berbagai KBIH. Mudah-mudahan sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nu terakhir urang doakeun kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam, Siti Hawa, sinarang duriah-duriahna anu ariman ka Gusti Allah, dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, termasuk ka sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, para masyayih, Ibu Rama Abdi sadayana, atanapi anu parantos ngawakap ken iya tanah kanggo iya sarana iya masjid mugia marantena sadayana sing ditampi iman islamna dihapunten sagarupi dosa perdosana kenging nikmat di alam barjahna dijantenken ahli surga na Allah Subhanahu wa taala. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum bibarakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustofa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sallallahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya iwal mursalin wal awliya iwas suhada iwas sholihin wa jami'il malaikatil mukarrabin sallahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allahu ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha, khususan Syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdadi, Syekh Abdul Muhibami Jahan, Syekh Agan Aun Kiai Haji Karya Cipasu, wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahatina wa azdali wa zatina wa masyayu masyahina, wa ila arwahihim. Sadayana guru-guru abdi sadayana Kiai Haji Dawud Mustofa, Kiai Haji Muhammad Kang Ajeng, Kiai Haji Dawud Ustaz dengan Anpara Ajengan Awas. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alifu hadal kitab muhtarul hadis As-Sayyid Ahmad Al-Hasimi wa nafa'ana bi'ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.
Muhammadin tibbilu qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Ya Allah, mugia namina parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia sadayana aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi samudayana, kumaha daramang? Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga pantan hancana nya eta kul Allahumma ja'al eta sanes. Oh, mohon fatiras samawati wal ard. Mohon. Mohon. Mangganya bismillahirrahmanirrahim. Ieu mangrupikeun doa imenya. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad atanapi ucapkeun ku anjeun Muhammad Allahumma fatiras samawati wal ar alimal ghaibi wasyahada Allahumma ya Allah patiro sifatna Allah teh patiro anu ngadamel
itu Allah anu nyiptakeun sami as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardi sarang Allah teh anu parantos nyiptakeun bumi nya. Teras sifatna Allah teh alima anu uninga itu Gusti Allah al-ghaibi uninga teh kana perkara barang anu gaib. Barang gaib teh berarti anu teu kati ngali teh ya. Matak Gusti Allah mah dinu caang dinu poek ningalikeun ka urang kana sagarupa gerak-gerik. Teras sifatna Allah teh wasyahadati sareng Allah teh uninga kana perkara atanapi barang anu katingali. Berarti anu poek sareng anu nem rak kitunya. Alimil ghaibi wasyahadah teh. Teras Robbi kulli syai'in wa malikahu ya. Robbi kulli syai'in nyaeta gustina sakabeh pirang-pirang perkara wa malikahu sareng anu ngamilikna sakabeh itu syai nyaeta perkara barang gitu nya. Ashhadu alla ilaha illa anta. Ashhadu nyaksian kuring, nyaksian abdi. An kana sanyana kalakuan sareng tingkah. La ilaha eta henteu aya deui pangeran anu hak diibadahan illa anta angin Gusti Allah. Teras a'udzubika min syarri nafsi. A'udzu nyalindung abdi bika ka Gusti Allah min syarri nafsi tina kagorengan diri abdi wa min syarri syaitani sareng tina kagorengan pirang-pirang setan kitunya anu sok ngagoda wa syirkihi sareng babaturanana itu setan. Mohon kullaha
kulha nya kulha kul sok ucapkeun ku anjeun ha kana ieu doa teh berarti anu ti awal teh Allahumma fatiras samawati wal ardh nya di mana-mana ida asbahta di mana-mana manjing subuh anjeun berarti ketika orang parantos ngalaksanakeun netepan subuh nya teras sanes manjing subuh unggul wa ida amsaita sareng di mana-mana waktu pasosonten anjeun janten waktu paso sore tah model ayeuna kitu nya so tacan katalar mangga kantun diseratan heula dibaca kitu nya teu sawios-wios wa ida akhadta sareng di mana-mana tumandang anjeun mad ja'aka kana naon kana tempat gigir anjeun berarti kana tempat bobo anjeun nya tah eta rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Ibnu Hibban nyaeta Ibnu Hibban an Abi Hurairota katampi ti Abi Hurairah kul bejakeun ku anjeun Muhammad Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnatan tu'minu bilikoik wa tardo bikodoik Allahumma ya Allah inni sayaktosna abdi as'aluka nyuhunkeun abdi ka kagusti kagusti Allah nafsan mutmainnatan nya kana nafsu kana jiwa anu tenang mutmainnah teh ya tu'minu anu ngimankeun itu nafsan mutmainatan dea jiwa anu tenang biliko ika kana patepang atanapi pependak sareng Gusti Allah watardo sareng ngaraos ridho itu nafsan mutmainatan dea nafsu anu tenang teh ridho kana naon ngaraos ridho teh bikodo ik kana ketentuan atanapi kodona papastena Gusti Allah rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis mohon kadina saeutik watak nau sareng ngalap cukup sareng ngarasa kona'ah itu jiwa anu tenang teh ngalap cekap kunu aya kitunya kona'ah bi ato'ik kana pamasihanana itu Gusti Allah kitunya rawa pantas ngaiwatkeun kana hadis saha addiau nyaeta Imam Ad-Diyau an Abi Umamah katampi ti Abi Umamah kul sok bejakeun ku anjeun Muhammad ucapkeun ku anjeun Muhammad Allahumma ya Allah igfir
mugi Gusti ngahapunten li nyaeta ka abdi warhamni sareng mugi Gusti mikawelas ka abdi waafini sareng mugi Gusti ngaraksa ka abdi warzukni sareng mugi Gusti ngarizkian ka abdi fa inna haulai maka sanyana anu tadi tea disuhunkeun ku urang tea Allahumma gfirli warhamni waafini warzukni tea nya tazma'u eta narima kumpul itu doa tea anu tadi Allahumma gfirli warhamni tea madzkur tea laka insyaallah manfaat kanggo anjeun dunyaka kana dunyana anjeun wa akhirataka sareng manfaat kanggo akhirat anjeun rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Ibnu Majah nyaeta Ibnu Majah an Syarik Asjai nya eta katampi ti Syarik Al Asjai hiji deui kul bejakeun ku anjeun Muhammad sok ucapkeun ku anjeun Allahumma ya Allah ini sayak tosna abdi dolam tu dolim parantos dolim abdi nafsi kana diri abdi dulman kasiron kalawan dolim anu seueur wa innahu sareng sayaktosna kalakuan la yaghfiru eta henteu aya anu ngahapunten ad-dunuba kana pirang-pirang dunub kana pirang-pirang dosa illa anta angin kajaba Gusti Allah anu ngahapunten kana eta dosa paghfir maka mugi ngahapunten Gusti li ka diri abdi kitunya maghfiratan kalawan ngahapunten ya min indika tegesna ti jihadna Allah jihadna Gusti warhamni sareng mugi mikawelas Gusti ni nyaeta ka abdi innaka kana sayaktosna Gusti Allah anta tegesna Gusti Allah al-ghafuru eta dat anu seueur pangampurana lautan pangampurana ar-rahimu sareng sipatna Allah teh nyaeta dat anu naon anu welas asih anu mikanya ah kahambana rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Al Bukhari nyaeta Imam Al Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim cekapnya cekap tah tuh opat doa nyebutnya tah mudah-mudahan ya sing tiasa diamalkeun nya dina kahirupan sadidinten ku urang sadayana tadina hadis anu ka 500 sabaite 850 hiji nya di simkuring mah di dieu teh netelakeun tentang masalah doa doa nyuhunkeun perlindungan tina naon
tina kajahatan diri sareng tina naon kajahatan setan gitunya. Tah eta janten urang teh nyuhunkeun naon perlindungan ka dat Allah Subhanahu wa taala, nyaeta ku ngalangkungan doa teh ya kitunya, ngadoa teh ya. Matak dina Al-Qur'an oge parantos jelas Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ud'uni astajib lakum, geningannya sok anjeun teh seueurkeun ngadoa ka kami ka Gusti Allah, yakin kadituna jawabna astajib lakum, Allah anu bakal nyubadanan kana doa abdi sadaya sadayana. Janten ngadoa teh diparentahkeun kusaha ku Gusti Allah. Berarti ngadoa teh ti sahandapeun kasa luhureun. Berarti urang teh nya eta tolabul fi'li minal adna ilal a'la kitunya. Jadi nyuprihna ti sahandapeun nya ti urang ti makhluk ilal a'la, berarti ka saluhureun, berarti ka dat Allah Subhanahu wa taala kitunya. Jadi urang nyuprih pada melan nyata urang ngadoa teh ka Gusti Allah. Tah lamun secara Gusti Allah disuhunkeun ku urang kitunya, tah doana eta teh lamun secara eta mah ngaraos naon bingaheun kitunya, tah eta. Tapi samulihna lamun urang tara ngadoa ka Gusti Allah, tah eta berarti makhluk eta teh tos ngaraos naon takabur kitunya, tah eta berarti tos teu meryogikeun ka saha dat anu parantos nyiptakeun urang sadayana, tegasna Gusti Allah. Sanaos ayeuna jalmi kitunya tara ngadoa ka Gusti Allah, tegasna henteu nyuhunkeun ka Gusti Allah kitunya, da pikeun Gusti Allah mah moal matak ngurangan kana kakawasaanan Gusti Allah, atanapi kana ngirangan kana kerajaanana Gusti Allah, atanapi sagarupina Gusti Allah, moal Bu. Tapi tetep eta doa teh bakal kembali deui maslahatna kanggo urang, madaratna oge kanggo urang deui, kembali deui ka urang kitu nya. Berarti urang anu meryogikeun teh, berarti urang anu kedah menghadap teh kitu nya ka Gusti Allah. Apalagi urang ayeuna tata cara etika dina ngadoa, urang teh kedah naon tadorruan wa khufyan kitu nya, wa khufya. Jadi urang teh kedah naon handap asor, kedah DP-DP kitunya, tah urang teh kedah eta kumaha we urang merdih kitunya ka Gusti Allah gitu. Apalagi diantawisna urang diantawis ngadoa teh kedah urang leres-leres menghadap kiblat kitunya, tah eta. Terus urang teh ngadoa teh saena tiap bakda netepan kitunya, urang teh sok urang teh seueurkeun ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dina waktos model tadi ari di urang mah aya teh anu disebat doa teh aya anu disebat di Indonesia mah nyaeta waktu ijabah kitunya, waktu-waktu anu diijabah doa ku Gusti Allah gitu, diijabah eta doa teh insyaallah gitu nya. Upami di Mekah mah atanapi di Madinah eta mah disebutna saatul ijabah gitu nya. Jadi punten upami di urang mah disebutna teh saatul ijabah, upami lamun di itu mah maqom
ijabah gitunya, tak eta tempat-tempat anu diijabah gitu di daerah mustajab insyaallah di Mekah, di Madinah gitunya, termasuk engke bangsa Dajjal ge moal tiasa ngarumpak ka dua tanah haram teh, tegasna Mekah sarang Madinah teh ya. Pami di urang mah disebat nyaeta saatul ijabah, waktu-waktu nu diijabah di antawisna di urang mah penten tadi teh ya tah, dina waktos ketika hujan di antawisna, ketika antara bainal adzan wal iqomah gitu nya, teras antara naon khatib nuju naon atos aya ngin barakallahu li walakum, tah urang sok aya ngadoa di dinya geuna nya, tah eta mustami teh. Teras panginten di antawisna nyaeta ketika ngadoakeun jalmi A sareng jalmi B ketika nuju goib teh ya, nuju teu aya kitu nya, mantak urang aya sili doa pi doa teh nya. Teras di antawisna urang ngadoana ka Gusti Allah ketika tah dina naon wengi kitu nya, tah eta dina urang tos netepan kitu nya dua rakaat, bade sabar rakaat teh, bade opat akhir malam teh ya, tah di dinya doa anu yakin bakal diijabah ku Gusti Allah teh nya. Tah eta janten aya saat-saatna gitu di urang, lamun itu mah tempat-tempat makom gitu nya, tah eta di daerah Mekah mah, di Arab mah gitu nya. Tah urang mah nya minimal urang sok tingali tempat-tempat naon saat-saat anu ku urang teh gitu nya, tah eta dimanfaatkeun ku urang sadayana gitu. Tah di antawisna dina doa ieu teh nyaeta urang teh nyuhunkeun perlindungan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tina kajahatan diri urang sareng tina naon kajahatan anu namina setan laknatullah teh nya, tah eta matak urang ngadoa ka Gusti Allah nya. Seueurkeun doana ieu nyaeta dibacana teh Bu nyaeta sok ucapkeun ku anjeun ida asbahta dina waktu enjing-enjing, wa ida amsaita sareng dina waktu pasoson, dan wa ida akhodda sareng dimana tumandang anjeun, tumandang teh maksana teh sok karep anjeun dina naon mad jaaka dina waktos urang bade kulem, tah kitu nya mad jaaka teh maksana teh sok ku urang ge tos eta dibaca ieu doa teh tos urang naon bade kulem teh tos bismillah naon bismikallahumma ahya wa bismika amut, teras urang teh ngawas kulhu tilu mulihan palak binas nya, tah eta teras urang teh ayat kursi geuneun nya, tah aos we sareng doa ieu kitu nya, nyaeta mana doana sareng bismillahirrahmanirrahim allahumma patiros samawati wal ard alimal goibi wasyahadati rabbi kulli syai'in wa malikah asyhadu alla ilaha illa anta a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirki, tah eta wa syirki, tah dugi ka dinya nyebutnya. Jang cenah teh acan hafal mangga ayeuna mah kantun diseratkeun dina buku, tah dina buku alit kurang ge bari diaos kitu nya, tah eta mangga eta mah seueur lah ayeuna mah nya kurang teh. Kumaha cenah etana hartosna tuh Allahumma ya Allah, Allah teh sifatna teh patiros samawati wal ar, Allah teh anu parantos nyiptakeun ngadamel pirang-pirang langit sareng bumi nya, tah eta Allah anu parantos nyiptakeunana. Teras Allah teh sifatna Gusti Allah teh anu uninga kana barang perkara anu gaib kitunya, anu gaib teh berarti anu teu katingali ku urang kitunya. Modal ayeuna sim kuring ibu teu uninga cik aya naon tu anu dipalih ditu dipayun, da urang mah terbatas panca indra urang, aya kanggo Gusti Allah mah uninga kitunya aya naon teh
ngan urang mah katingali teh oh ditu teh aya bumi anu aya anu eh sawah anu eh naon Allah mah uninga sampai alimu bidati sudur karena perkara-perkara sampai hate urang samudayana ku Gusti Allah mah kanaon kauninga kitu nya ngan urang mah katingali teh ngahukuman teh pahkum bidawahir urang oh ketika marah mah oh berarti ieu mah nuju keur kumaha gitu ah ieu mah jiga raut muka teh nuju keur ieu ye seueur kabingung tapi naon seueur naon oh kieu kitu nya tah eta urang mah sapertos kitu nya ari jalmi mah Allah mah uninga kana sagarupi anu aya dina gertak manah urang samudayana urang mah teu uninga kitu nya tah eta kana hate-hate sadayana batur gitu nya. Teras Allah mah uninga oge kana wasyahadah kana perkara anu naon? Anu nemrak gitu. Matak aya perkara anu abstrak sareng aya nu konkret gitu nya tah eta. Lamun secara etana gitu. Borah kitu, borah anu nemrak Gusti Allah mah anu caang dinu poek ningalikeun gitu. Aya urang mah ketika aya ngalakukeun komo naudzubillah maksiat keun ah dauh batur cenah da poek ieuh kitu nya ai di dinya saha batur lain jelema lain dauh jelema cenah ai di dinya jelema lain tah eta nya Allah mah uninga kana andinu poek dinu caang Gusti Allah mah ningali keun nya tah eta matak lamun urang ngamalkeun kana ieu kana alim kana sifatna ilmuna Allah gitu kanyahona Gusti Allah da jalmi teh moal ngalaksanakeun naon pamaksiatan napi doraka nya tah eta teras Gusti Allah teh robbi kulli syai'in nyaeta dat anu uninga kana sagarupi pirang-pirang perkara gitu Allah teh gitu wa malikihi sareng Allah teh anu ngamilik kana sakabeh pirang-pirang perkara gitu. Jadi sadayana milik Allah. Matak dina lapan alhamdunya. Alhamdu ari sadayana puji anu opat eta teh alif lamna alif lam lil milki sadayana ge milik Allah gitu. Ngan urang mah bahasana teh naon? Gagaduhan. Itu serang anu saha? Oh gagaduhan bapa anu. Oh itu mobil anu sa gagaduhan anu ibu anu urang mah gitu. Jadi sadayana ge pirang-pirang perkara sadayana anu Gusti Allah gitu. Urang mah ngan saukur syariat gitu nya gagaduhan teh. Hakikatna mah sadayana milik Allah Subhanahu wa taala gitu. Ngan urang sok manfaatkeun sagarupi fasilitas anu parantos dipasihkeun ku Gusti Allah rizki sagarupi nu ku urang sok ku urang kantun digunakeun fasilitas eta rizki teh kanggo sadayana kanggo ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kitu jeung ditasorupkeun deui di jalan anu dipikarido ku Gusti Allah matak eta tandana jalmi anu bersyukur teh la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid urang aina yakin aina rizki urang anu parantos dipaparingkeun ku Gusti Allah kitu ka diri pribadi urang ku urang ditasyukuri bener-bener dimanfaatkeun kitu nya tah eta insyaallah eta rizki teh bakal nyelametkeun ka urang tapi samulihna eta urang rizki teu tiasa dimanfaatkeun ku urang tingali rizki kapungkur ge geuningan jaman korun kalakah naon manehna dikerelep di tenggelamkeun dina naonna kitu kan nya tah eta matak rizki teh tiasa ngamaslahatkeun tiasa ngamadaratkeun kang urang trem kandung kumaha urang tiasa nasorupkeunana kitu nya diri pribadi urang samudayana kitu urang gaduh milik rizkina tiasa anu mangga kantun laksanakeun urang atos mampu sok daftar urang gaduh milik rizki sok ngiringan tapi naon gitu nya tah eta ku urang di tasorupkeun di jalan Allah anu dipikarido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala teras nyaksian abdi samudayana kana sanyana
tingkah sarang kalakuan eta teh teu aya deui dat anu naon disembah ku urang sadayana kecuali saha ila anta angin Gusti Allah Subhanahu wa taala kitu nya. Teras urang teh nyalindung ka Gusti Allah teh nyuhunkeun pertulungan ka Gusti Allah teh tina gorengna diri pribadi urang kitu nya, tina gorengna diri pribadi urang. Matak sok aya geuningannya ieu teh sahur eta teh geuningan. Mudah-mudahan itu sing manfaat itu anu leresna geningan itu sok leresna itu sumber nati Allah gitunya anu lepatna eta sumpingna tina kabodohan simkuring geningnya tah eta sok aya geningnya tah eta sarang tina naon tina gorengna itu naon setan gituna setan laknatullah gitunya tah eta setan anu dilaknat ku Gusti Allah sarang setan teh wasyirkihi sarang babaturan anak eta setan matak aya minal jinnati wan nas gitunya ta eta matak setan mah dugikeun ka ila yaumil qiyamah tugasna naon ngagoda ka urang samu dayana gitunya ta urang mamatak nyuhunkeun ditaudan teh ya matak tadi teh urang bade naon ge kedah ditaud taudan auzubillahi minasyaitonir rajim abdi berlindung ka Gusti Allah tina naon tina godaan setan anu dinaon arrajimi anu di benduan anu diranjam gitu nya anu di benduan ku Gusti Allah anu dilaknat ku Gusti Allah urang menyuhunkeun perlindungan ka Gusti Allah gitu sok tah ieu teh doa ieu teh diaosnya ku urang sana jang sabara mulihan cenah mangga eta mah teu aya ketentuan sakawasana gitu nya tah eta matak lamun urang dipasihan doa modal ku kiai ku ajengan teu kaing seueur tumaros gitu nya mangga tah ieu amalkeun urang teu tumaros deui iraha diamalkeunana tah pasosonten naros deui urang teh sabaraha mulihan ajengan sok 1000 baca tah. Matak tos yang penting urang mah amalkeun ibu. Matak lamun urang seueur pertarosan sok kuat teu lamun aya sakitu kitu. Sok we kantun urang diamalkeun ku urang samudaya samampuna. Da Gusti Allah mampu urang dina ibadah ge la yukallifullahu nafsan illa wus'aha kitu. Allah mah moal merdih ka hiji hamba kecuali sok sesuai dengan kemampuan anak eta hamba Allah gitu nya ta eta modalina bab salat ge kitu nya saking kewajibna eta salat urang tiasa syaratna kedah berdiri kitu alqiyamu mangga berdiri urang da anak kondisina tos sapertos kieu tiasa bari cali urang da posisina tos tiasana tiasa bali kulem ngagoler kitu nya tiasa sareng urang bari dina manah gitu isyarat kadituna teu tiasa keneh atos inna lillahi wa inna ilaihi rajiun di salatan gitu namanya tah eta saking kunaonana kuwajib-wajibna contoh ngalaksanakeun ibadah salat gitu mangga sesuai dengan kemampuan urang gitu nya teras anu salajengna ieu mah doa urang hoyong naon nyuhunkeun katenangan jiwa gitunya diri pribadi urang teh hoyong jiwa urang teh tenang mutmainah gitunya diri pribadi urang sok tah ieu amalkeun Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainatan tu'minu bilikoik wa tardo bikodoik wa taqna'u bi'ato'ik tah eta nyebu ya Allah sayaktosna abdi teh nyuhunkeun ka Gusti Allah kana jiwa anu tenang teh nya jadi nafsu anu mutmainah anu tenang sanes nafsu amarah gitu lamun amarah mah eta sumberna ti setan upami nafsu mutmainah mah jiwa anu tenang mah matak dina bade talqin nya irji'i ila robiki mardiyatam mardiyah ini
padhuli fi ibadi wadhuli jannati. Gianya sok nafsu anu tenang balik anjeun teh ka Pangeran Gusti kalawan naon jiwa anu tenang gitunya. Tah diri pribadi urang teh samudayana gitunya. Teras urang teh anu mana eta jiwa anu tenang teh anu ngimankeun urang teh insyaallah suatu saat bakal dipendakeun sareng naon datna Gusti Allah. Tah diantawisna ieu teh nikmat anu paling ageung sabadana kaimanan Islam, nikmat sehat lahir batin. Tah insyaallah engke suatu saat urang bakal dipendakeun sareng datna Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta tu'minu bilikoik. Tah eta urang teh bakal ditepangkeun sareng datna Allah Subhanahu wa taala. Sareng urang teh nafsu eta teh jiwa urang teh mikarido ngarasa rido kana sagarupi papasten ketentuan-ketentuan Gusti Allah. Urang ayeuna keluarga urang nampi kitunya, ayeuna rizki urang nampi Gusti Allah, urang sabada paros usaha parantos ikhtiar kitunya nampi urang teh sagarupi teh matak. Lamun urang teu tiasa nampi surga Gusti Allah dina eta teh robban siwaya, lamun urang teu rido kana sagarupi papasten Gusti, ketentuan Gusti, palyat lu robban siwaya, sok teangan Pangeran salianti kami saur Gusti Allah teh. Lamun anjeun teu rido kana anu parantos dipaparinkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana, sok pilarian cek Gusti Allah teh teangan Pangeran kami salianti kami, sok aya teu moal kitunya saur Gusti Allah teh kitu. Mentak urang tah urang wajib ngimankeun kana rukun iman anu kagenep teh nyaeta kana khairihi wa syarrihi minallahi taala, anu saena anu awona eta papasten teh sadayana minallahi taala ti Gusti Allah. Ai urang mah kahoyong teh anu saena wae urang mah, ai nu awona tah alim gitu. Urang tah teu nampi di dinya, urang kedah nampi urang ku kasobaran, ku kaikhlasan kitunya dina manah urang samudayana tehnya. Nah eta termasuk urang teh kedah ngarasa ngaraos naon wa tak na'u bi atoik, urang teh kedah ngarasa naon ngalap cukup kunu aya gitu. Tegasna urang ngagaduhan sifat kona'ah gitu nya diri pribadi urang teh gitu. Matak hese gitu teh nya sesah gitu. Urang mah hoyong teh anu seueur wae, hoyong anu loba gitu nya. Keun yang penting urang mah tuh ya di mana-mana butuh aya gitu. Aya bayar listrik, aya bayar SPP, aya meser gas, aya meser naon, aya bekal budak, aya kanggo naon yang penting rizki urang ditasurkeun di jalan anu dipikarido ku Gusti Allah. Aya jang sagarupi na we kitu nya. Mohon. Mohon kala kedap deui nya. Tos sakedap deui. Eta bagernya. Jadi urang teh kedah ngarasa cukup qanaah teh tah eta teh urang teh nya diri pribadi urang teh kitu. Bade emam jeung naon ge urang yang penting anu aya we kitu. Wah milarian teu aya kitu. Nya tah eta. Teras anu salajengna nyaeta ieu mah doa tentang masalah naon urang teh kedah naon. Ieu mah mencakup doa kanggo kebahagiaan dunia akhirat teh ya. Urang ana nyuhunkeun pangampura ti Gusti Allah kitu nya. Punten. Nuhun itu. Nya ta eta. Urang teh kahiji Allahumma gfir, ya Allah abdi teh nyuhunkeun naon pangampura Gusti, warham, ya Allah abdi teh nyuhunkeun naon pangasih Gusti, sareng abdi teh nyuhunkeun tina pangraksa Gusti, ya Allah abdi teh sok rizkian kitunya. Tah eta matak ieu mah rada ieu nya. Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuk ni tah eta bu dugi ka dinya nya tah eta ku urang teh sadayana matak
sagarupi matak dina salat, matak salat saur lugot nyaeta addu'a, nyaeta pirang-pirang doa, matak dina salat teh seueurna teh doa eta nya eta doa dina salat teh. Secara istilah mah nyaeta urang ngawitan tina niat takbiratul ihram sareng sagarupi kitu nya, sareng diakhiri ku masalah salam kitu nya. Tah eta matak dina salat ge teh mangrupikeun doa samudayana kitu nya. Tah eta eta teras anu terakhirna dina ieu doa mah nyeta urang nyuhunkeun ampunan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyeta ya Allah, urang teh pengakuan diri pribadi urang, urang ana seueur lamokot ku dosa diri pribadi urang teh. Nya ta eta madak urang kedah ngadua mana, Allahumma inni dolam tu nafsi dulman kasiro wa innahu la yaghfirud dunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim. Osoknya iman kurangnya tak asa mohon tak etanya dina sujud gitunya tak eta mohon iman kurang sok asa kantos kaieuan lah ku urang teh nya, jadi henteu asing nya. Tah eta urang nyuhunkeun naon pangampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Leres urang teh naon ngaraos dolim kana diri pribadi urang, urang teh naon dolim anu kacida seueurna, dolim ka diri pribadi, dolim ka keluarga, dolim ka Gusti Allah terutama gitunya. Urang teh mengakui diri pribadi urang teh. Teras teu aya deui dat anu naon ngahampura kana eta dosa teh illa anta angin Gusti Allah. Sayaktosna matakna urang teh nyuhunkeun pangampura kana pangampurana Gusti Allah. Sareng urang teh nyuhunkeun naon? Nyuhunkeun diwelas asih ku Gusti Allah. Sayaktosna Allah teh dat anu seueur lautan pangampura kitunya. Tah eta termasuk Allah teh anu ngagaduan sifat Rahman Rahimiyahna Gusti Allah, sifat Rahman Rahimna Gusti Allah, mikanyaahna Gusti Allah ka urang sadayana kitunya. Allah anu ngarizgian urang samudayana. Tah eta ku urang sadayana kedah dinaon disuhunkeun ka Gusti Allah eta. Kartos dugikeun ka dieu. Kartos cekapnya ta eta doa ieu. Mudah-mudahan simkuring ge sami tiasa ngamalkeun dina kahirupan sadidin dan sareng dibaca kitunya. Ta eta diamalkeun ku urang samudayana. Mudah-mudahan dosa urang sadayana dihapunten ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga urang teu kuasaan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allah
salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalna salim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalna salli wa sallim wa barik alaihi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.